بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة الله سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله. هيو أوران بابانان بيكن بكن بيباليكن سين لبا أمال أمالان إبادة سين خسو بيسان. لمن أوران ريك ميكيران هيروب تيك مالينان غرات يانغ بي بكلن كانا جالان بي شرغان. هارتا باندا نو دي دنيا دي باكي أمال صالحنا bikinnya faatan jaga ngadukung asup ke syurga. Ciri datang na kiamah loba penyakit nu aneh neangan ubarna susah anginku zikir ka Allah. Matak hayu muru mikir iya jaman tos akhir. Matak hayu muru lilir ka Gusti Allah berzikir. Mun ajal waktu datang orang mual bisa mumpang, mual bisa dihalangan geus waktuna jadi bugang. Harta banda anu loba orang mual bisa mawa ngan amal batur urang anu bela. Mana sobat mana dulur henteu baturan di kubur. Sumawon ambihan umur nu puguh loba nu paur. Hanjakal aduh hanjakal getol sadia amal, padahal gening padahal ngan amal nu jadi bekel. Tegunahan jakalan pante kurang nu ngelingan, pek geratung gu hisaban gera jawabku sorangan. Di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji, sareng ibu ramah abdi sareng